Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun siswa-siswi sadayana. Kumaha kabarna dina dangat ieu, dina dinten ieu. Mugia dina kaayaan sehat walafiat. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Wilujeng enji, wilujeng tepang di dina pangajaran bahasa Sunda. Siswa-siswi sadayana, dina pertemuan sateacana hidup baris ngebahas materi ngeunaan. Nah, dina pertemuan anu ayeuna materi masih ngeunaan dongeng, ngalanjutkeun materi anu sateacana kantos dibahas sasarengan. Siswa-siswi sadayana, materi anu baris dipedar dina pertemuan dinten ieu nyaeta ngeunaan unsur intrinsik tina dongeng. Tah, naon-naon bae cenah unsur intrinsik tina dongeng teh? Di antarana aya unsur tema, aya pelakunya atanapi tokoh, aya latar atau setting, aya galur atanapi alur cerita, jeung nu terakhir aya amanat. Tah, hayu ayeuna urang sasarengan, urang pedar hiji-hiji ngeunaan unsur intrinsik eta novel. Wilujeng nyakseni. Siswa-siswi sadayana, sakumaha karya sastra Sunda anu sajena anu mangrupa carita, dongeng oge mibanda unsur intrinsik anu sarua nya. Sapertos tema, palaku jeung karakterna, setting, galur atanapi carita, sarta amanat. Gerak hayu urang pedar hiji-hiji ngeunaan materina. Anu kahiji aya tema. Naon anu disebat tema teh? Tema teh nyaeta inti pikiran anu ngajiwaan carita atawa jadi dadasar carita. Sifatna bisa nembrak, bisa oge nyambung. Nah, jadi tema mah anu ngaintian hiji carita. Tah, jadi lamun nyaritakeun hiji dongeng teh sateacana kudu ngadamel temana heula. Yen ieu teh temana ngeunaan naon? Arek ngeunaan sasatoan, arek ngeunaan legenda, arek ngeunaan pahlawan. Tah saatan dipedar ngeunaan dongengna kedah aya temana heula nya anu janten dadasar carita eta atawa janten inti pikirana. Salajengna aya palaku. Palaku nyaeta tokoh atawa ngaran-ngaran, boh jalma, boh sasatoan anu ngalakonan dina eta carita. Jadi anu ngalakonan, anu jadi tokoh dina eta carita disebatna pelaku ya. Lamun dina bahasa Indonesia nama disebat pemeran ya. Upami dumasar kalungguhana, palaku dina carita teh aya dua atanapi dibagi kana dua. Anu kahiji aya pelaku utama, anu kadua aya pelaku tambahan ya. Bentenna pelaku utama jeung pelaku tambahan, upami pelaku utama mah peranna inti dina eta carita, mineng peranna teh mineng diomongkeun atanapi anu ngalakonan eta carita keseluruhanna ya. Upami peran utama mah, upami pelaku tambahan mah mung sakedik dicaritakeun dina eta carita dongengna. Sedangkan dumasar peran atau sifatna, palaku dina dongeng dipasing-pasing jadi dua bagian. Kahiji aya pelaku protagonis, anu kadua aya pelaku antagonis. Upami pelaku protagonis mah nyaeta anu mibanda pasipatan anu hade, anu alus, anu bener, eta pelaku protagonis. Upami pelaku antagonisme nyaeta pelaku anu mibanda pasipatan anu goreng ya. Nah, sabalikna tina pelaku protagonis ya. Jadi pelaku protagonisme anu boga sifatna alus hade, lamun antagonisme anu boga anu mibanda sifat goreng. Lamun cek bahasa sanes nama bahasa saja nama sok disebut aya pelaku jahat, aya pelaku bager cenah nya sakitu situ.
Salajengna aya latar atanapi setting nyaeta gambaran kasang tukang waktu nya ningalikeun waktos, tempat, kaayaan, panjamanan, lingkungan, jeung suasana jeung seterusna anu ngalantarakeun kejadian atawa carita. Nah, jadi nu disebut latar atanapi setting mah ngagambarkeun waktos kejadianna, tempat di mana kejadianna, kumaha kaayaan lingkunganna, jeung kumaha suasana dina eta kejadian anu dicaritakeun dina dongeng. Salajengna aya nu disebat galur atanapi alur. Nyaeta runtuyan carita anu ngawangun hiji carita. Umpamana dina carita sok aya bubuka, tos aya bubuka aya pasualan, ras pasualanna muser, satos kitu kumaha ngarengsekeun pasualan, jeung anu terakhir mungkas carita atawa panutup carita. Tah eta nu disebut alurnya, sok disebut alur carita. Anu terakhir aya amanat. Naon nu disebut amanat teh? Amanat teh nyaeta pesen atawa talatah ti pangarang nu ditepikeun ngaliwatan karyana pikeun kanu maca. Nah jadi amanat teh talatah nya pesan atanapi wejangan pangintennya kanggo kanu maca nya ti pengarang anu ngarang eta carita, anu ngarang eta dongeng. Dina dongengna aya amanat, aya pesan anu hayang ditepikeun kanu maca. Nah misalkeun contoh dina carita Kabayan nya. Nah kumaha pesana dina carita Kabayan teh mung hidup kudu bisa bersyukur ka Allah Subhanahu wa taala, kudu sabar, kudu bager, kudu pinter, tah sapertos kitu nya. Tah kitu bae panginten siswa-siswi sadayana kanggo pancena mah sok hidup catet bae ieu materi nya, materi anu ieu dina buku catatan hidup masing-masing jeung materi anu baris di pedar sate acana nya, anu materi nu kahiji ngeunaan dongeng. Tah satos kitu mungkin fotokeun hasilna nya. Wilujeng siswa-siswi sadayana kumaha kahartos ngeunaan pedaran materina. Nah, upami aya ngeunaan pedaran materina anu teu acan kahartos, mangga langsung japri wae. Nah, siswa-siswi sadayana sakedap di urang sadayana bade ngahadepan penilaian tengah semester. Tah ku kituna sok hidup di ayeuna seueur-seueur maca buku nya ngeunaan materina. Kanggo soal PTS Bahasa Sunda nyaeta materina materi soalna teu jauh anu tos dipedar ku hidup sararea. Nyaeta ngeunaan dongeng nya, ngeunaan dongeng nu kahiji anu rupa-rupa dongeng sapertos dongeng Fabel, dongeng Sasakala jeung Sajabana, jeung ngeunaan unsur-unsur dongeng anu bieu baris dipedar nya. Kin ku Ustad dikintun deui cutatanna nya, cutatan materina di grup P ku hidup kin catet deui materina, materi ti awal dongeng anu kahiji jeung materi anu bieu kadua. Tah ku kitu bae pertemuan dinten ieu nya, pancena kamu pancena sok hidup baca we nya, baca ngeunaan materina jeung tulis ngeunaan materina di buku Bahasa Sunda Hidup nya. Upami atos ditulis materina sok fotokeun we ka Ustad nya hasilna. Mung sakitu wae. Hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.